Aing mah itu aing motor teh. Kang, Naon cik nanan kitu we pagawean teh asup bararosen nempona oge ngan nanan nu nanan nu ngorek nu kitu. Bosen nempona oge ah asal liar kitu ninganan ah. Coba lagi pamajikan naon kitu di situ. Mana nya manusia teh tadi teh aya di dieu. Ah aing mah gablek-gablek pamajikan ayo teh bawel manusia teh. Mana di teh salaki. Tapi Naon? Keur naon sih papi euy? Papi, papi tadi menyarankan si aing. Hayang eta teh di mana nu kitu? Entong. Lah make kudu entong. Pan bareng urang ge kudu ngadahar cuma sangat bola teh aing teh. Aduh, ai sia teh kieu kieu teh enggak salaki teh. Oh, Oh, semua. Mana ieu teh manusia teh meni. Ah sia deudeuh we bantuan aing teh. Nah, tadi ngakalan ieu. Ada teh nyaho atuh. Ah, maneh mah da kitu tahu ka ieu ka kolot teh. Maneh aing atuh. Teu nyaho teu nyaho rudag deudeuh we hungkul. Teu pararuguh kolot. Lain teu pararuguh, teu pararuguh. Heuh nya eta pan sia teh aya wae geuning ka mana? Tang ieu ieu, tang ieu ieu. Oh, wae geuningan. Puguh ujung nyarekan. Balik. Dasar jamang aduh. Hei, ai sia aja Tuhan eta teh ku aing dihaja eta teh. Dang-dang jungjung naon atuh eta? Kita ke olahraga urang teh mah. Olahraga mamawa karung deui. Sia mah deui. Aing dihaja rek dijual ku aing kan digiling. Kalau ka dikumpul ka dieu, kade kan aku aing. Brengsek lu. Ka dieu atuh. Atuh ka mana? Mana arah ka mana? Ka dieu emang. Cek aing mah ka dieu. Mama ka dinya itu ka mana? Ka dieu atuh mah ngabubuk teh. Heuh nyata pan gotong ceng teh bareng. Ai sia kunaon cenah bawa ka dieu lain dibedol ka ieu. Ai sia kunaon. Ari sia keur naon eta cuk ngacok yang naon? Jangan cacing mah. Mana jang naon cacing? Nguseup. Ah, pagawean teh nguseup pangedulan, nguseup mah sia teh. Ah, itu mah paukna di daang geuningan. Iraha aing mah. Kamari pan teteh menang nguseup lain menang. Teuing ah, aing mah asa teu ngahakan lauk. Lauk mun kitu mah lauk emas menjadi sagede kieu. Di mana? Ya, tapi beak geuningan. Oh, ada sagede kieu nah. Kita Sagede yang hayo kieu. we nu kieu konten teh eueuh nu nempo oge. Heeh. Kita eueuh nu nempo, nu nempo. Eueuh, naon ieu teh eueuh nu nempo wae, tong nyieun wae konten nu kieu atuh. Heuh, naon atuh naon atuh mah. Seneng kan. Waduk, Waduk. Dasarnya kalau teh nyieun konten nu kieu wae, sakitu eueuh nu neuleuh oge. Ai sia nanaon kos Tarzan kelakuan teh kitu. Naon aduh aduh aduh. Itu sia mah sugan jadi si Tarzan. Sia cocok. Kita kan konten kieu deui kieu deui. Oh, nah, atuh sia teh pindah aing sia konten teh goblok. Aduh, kita naon? Aduh, naon sih kalau teh? Aing Cara ngapa para kaki sia. Aing aing. Aing kotor ya baju aing. Aing konten eueuh nu neuleuh oge teh. Aing mah Lain ai sia kunanaon ngahuhulang wae urang konten deui urang konten. Konten. Heeh, ayo. Hoream eueuh nu ningali wae mah. Aing ngan eueuh nu neuleuh we nya asa can pira-pira sia teh. Ah, waduk ah naon. Ai Geus sia. di kitu kieu geus di geus jeung anu main jeung anu viral ge da anger dina nu urang mah. Heeh, nah atuh hayang viralkeun viralkeun cenah. Oh, lain ku urang viral teh lain atuh mah teh itu Sia mah. teh meuni asa can viral geura viral sia teh. Nyaho atuh da urang atuh. Dasar anjingan kieu we hayo viral teh bosan aing mah. Oh, si tangong teh bosen anjing teh ah. Waduk sia teh viralkeun.